Besar saluyu wargi lunungan. Cika. Iya. Apa mbah na cep orsel, mbah na orsel ayah, apa na cep orsel. Ah, saraya nak tarik. Uhut, prung. Ah. Asak
nyebut bos Rimba anu bageun mamana Rama selamanya percuma rayung kau ucapkan asakut bos Rimba anu mana percuma jomblo kau lakuk diserangan mamatanku padaku yang patah hati asakut bos Rimba anu baku patah hati selamanya percuma air kau siramkan bersamaku kau lakukan pada pohon aku mati mati untuk selamanya percuma rayu kau percuma jemput kau lakukan pada aku yang patah hati selamanya. Waktu tamasya kebinarian bulan-bulan berbadanku asaku meski tanapan restu orang tua asaku bos Rimba aku rela apa bawa pulang asaku bos Rimba dan tidak terasa sudah setahun apa RW Sadi siapa mulai berlaga bener-bener hanya bisa pegang
duri Pak Guru anenge deui anu bakeun sanajan loba nu datang patian aku rieng anu bakeun Pak Guru anenge anu bakeun durian teu bisa digantian ku harepan durian teu bisa digantian ku harepan durian teu bisa diaya-aya durian tetana anteuk terpaksa aidi deui dibukakeun dina hate dina hate anjeun kuring cicing bener-bener henate bisa pegang Pak Guru anenge deui atawa sanajan loba nu datang batian aku rilik neangan lawan pan ora sel batian kalecro napan to hate mamana ora sela deui anoba mamana ora sela kapayunan durian teu bisa digantian ku rupan durian teu bisa digantian ku harta durian teu bisa diaya-aya durian tetana anteuk kapaksa sakut pos limbah emutan deuhan seurian pamanakan ku deui emutan deuhan tawang ledang-ledangan pamanakan ku naem pagana gereut moal ka pupus ku mangsa tapak cinta manehna cinta tangaku anu bager kapawange mati amanat tangaku bulanan
hariwan hariwan siana temulah amanat tanganku anu bakal najan langit dan ada pengeran najan megang ada bodang sok sana jan ayah lang lain apa ngahalang nitip hati anu suci mihape mas ketra hati sumaga anu sumaga beranda mati bagia kena jenata urang urang rangkul kudua